Bakar buana. Aya kita heutim ini aya. Jalan tol. Jangan. Waduh. Ibu nggak mau dikira. Hap. Ibu nggak mau dikira dia teh. Ari emak uci teh ieu teh keur diajar yang bela diri. Emak bisi uci teh kayak aya nu ngabegali kumaha mah teh. Bela diri naon uci? Ya mama ti baheula ti zaman Jepang zaman walana tukang bela diri mama. Selain itu teteangan tadi eueuh aing mah. Nya mata dengan uci rek naon atuh emak uci teh hayang heula atuh bebas heula hayang diajar. Ya uci rek ku guru segala teh ka mah. Mama baheula di zaman Jepang zaman walana. Si Pitung teh saha guruna? Apa uwing si Pitung teh? Si Pitung si Jing, tak uwing diajar ta, corang-corang rek naon atuh. Mak, Calik. itu si Uci mah. Cing pengen tahu. Dia berulang kali kan namanya diajar sadang teteh diajar tah. Ayeuna cing buktoskeun ka urang kali cing. Ka tiasa emak cing. Nah, mama tuh. Nah, kita mah jurus kieu mama. Lamun aya naon teh saku batur comot, belah dia dicomot. Oh, itu mah pelanggaran. Mana? Iya, cing dipayun jurus naon? Aliran Cimande, Cikalong, Sera, rek naon sok. Aya Cicaheum tim ini aya. Jalan tol. Jangan. Mama teh ngarakeun uci aduh, mama ieu mah ngarakeun uci. Pan bieu Mak, dangukeun. Uci teh kade teh kakarek kumaha kakarek diajar. Ari mah ngarakeun uci mama ah. Pasep, cing, hoyong terang, cing, kaburang kali cina ditunjukkeun, cing, sok. Kan urang kali diam, jempe. Salah. Dia dina kuda-kuda tuh, baheula tuh. Masing satu mama teh ngarakeun tuh aing mama. Awas ieu senang. Cing. Ah, tuh. Teruskeun, mah. Teruskeun. Tuh. Ngarakeun uci wae mama. Ya lamun muga musuh jago di tenggel teu bisa dielakete. Ngarakeun mah tinggal itu nu ajeuna ge himah bener loba nu latihan ae. Ya bener teh aja. Ya, betul. Sama jurus aheng. Naon, Bang? Jurus aheng eta mah. Naon? Luar binasa. Oh, luar biasa. Si mama ih ngarakeun bisa. Aliran naon itu teh mah? Aliran sesat. Oh.
Aduh itu mana we aing mah ngajar mah. Geus eta. Cing jurus naon deui? Aya tadi dicaheun Cimini aya sok naon deui ka emak. Ya sok atuh naon. Ah. Tempok. Keprok. Kudanya teu. Naon dia aya posisi Ipis mama tuh cuk barudak oge. Meni ipis mah kuda-kuda naon ada mah mana ge meni ipis tuh. Jeung uci tuh barudak oge mata kamera teh. naon. Aya eta dua posisi nya ujang euy ya. Aya leungeun anu aya suku nu di dieu, aya nu di belah dieu heuh. Lamun anu di dieu lamun urang diketokeun bisa ka dieu. Sarua tuh. Tuh ayeuna teh naon ngarasa reueus jang nyai kaset teh. Dadak usaha deui meureun diajak tuh ka lieu teh. Lain lagi urang-urang mah nya. Tah kasih asep dina waktu ini alhamdulillah mah bagja. Atuh mudah-mudahan ka hareupna generasi. Dia teh lama, dia teh lah. Oh nya kita mah pagurona naon ya teh? Panglipur Mekar Buana. Panglipur Lara. Ayo makan buana emak. Ayo boga kolotengnya karena mual. Aduh. Ayo boga mana meni lieur. Panglipur Mekar Buana mah. Iya emak. Iya emak Ari Mekar teh ngemahang geus nya. Ari Buana teh bumi gunung heuh. Gunung Magiri. Bumi. Tah kitu mah heuet. aing geus kolotnya. Aduh. Mekar. Ieu teh geus senep. Tahun sabaraha berdirinya ya teh? 2011. 2011. Iya. Selai ngobrol ya ngobrol ke heula. Lain mah ieu teh ngomongkeun cenah Mekar Buana ieu teh kamari pas tanggal 2 teh ulang tahun ka 8 tahun emak. Terus Uci teh ieu kade diajar teh lain rek cilaka rek naon kade teh jang jaga diri Uci gitu bisi aya ari emak teh nah mending ngariweukeun. Yang era ieu diga bieu teh ngerakeun Ada baheula mama diajar ku si Cipitung ka. ya tapi mah nyai gaya kitu ti mana atuh ari emak. Bae naon we lah ngajar diajar mah. Nyerakeun ieu ari mah lain ieu tingali ieu nu seniorna ieu nu geus bisana nya Uci nu erana ari mah Ada Uci lain mah nu era nah. belum bener lain Jadi kieu mah ya nya kedah dijelaskeun diajar silat teh sanes saukur tiasa we wungkul gerak gitu juga kesana teh sombong sanes mah hiji diajar silat teh nu utamina mah hiji kanggo kesehatan ngajagi olahraga eta teh termasuk aya olahragana kanggo kesehatan badan terus naon ngalatih Aya urang kesehatan bihari. sabihara birahi meureun da mamah yang kanu kitu we ieu geus kolot mah tong kanu kitu tingali ieu eta teh eta mah 17 tahun ke atas si barudak keneh tong ngomong kitu ngerakeun ih gitu mah sok dangukeun salian teh eta tah murang kali diarajar teh nyaeta kanggo ngadidik kepribadianana mah jatan sopan santuna terus nanti ngabina karakter tah eta jatan sapertos tadi mah ieu dongkap teu pupugu jo langsung action tah eta teh kirang sopan Eta teh lamun naon cologog lamun dina mohon tah aya geuning ngarti mata kudu tata krama naon teh mata kunci tadi ngarek ka emak tong ngerakeun we Uci mama lamun naon teh ngerakeun da siramana eueuh. astagfirullahaladzim gitu mah tah benernya Naon oge urang teh kudu diperyoga mohon nya. tah Kudu ame sapertos aya kitu bahasa lamun dina kitu nama. dan barang kali diajar teh nya kanggo selain ngembangkeun bakat nyata kanggo olahraga Oke, benernya. eta mah beh dituna beureun emak tong kanemal ieu eta teh keur nyaritakeun astagfirullah punten nya ayo mah ngerakeun pisan geus kolot keun we wios hampuraeun hampura ngerakeun wae sudah seberapa tahun mah 12.5 mak. sampai 11 tahun mate pamagat mate pamagat teh napi istri Aku mah ACDC. ada teh naon mah Bisa diharap, bisa ditukar. Hari mama lamun aya mama di sini. fleksibel lah Di merah di mama. Oh gitu. Iya aya nu terciduk ya mak ka dieu mah aya nu terciduk ieu kumaha latihan teh duduan kieu tinggal di
Sok diwawancara mak. Lain dina waktu ayeuna teh ACP di dieu latihan silat dan latihan bobogohan. Ari keur bobogohan mah engkewe atuh balik di dieu. Parah mah aduh. Aduh kumaha teh si awewena meni. Kumaha teh. Lamun pala ya lamun sieu mah lamun eueuh batur ah ieu nu naon. Itu mah nu aduh ketekna si Uma. Jadi isin mah. Keteknya mah. Nikah dari Wema tuh dah masih gelis. Mama geus 3 kali kawin teh. 3 kali kenaheun pisan. Nya wargi dina waktu ayeuna ABG teh ngarasep kana. Uci cicing di dinya ieu mah bagian emak. Udah mama teu kaur ningali budak ngorat Lain resep aya olahraga awan mah. Awakna teh ieu meuni sesegi geura. Mak, sebarudak oge ingat umur, Mak. Mak teh geus sabaraha meuh nya hayang kanu ngora atuh ieu. Kumaha Karunya Mak ge modal. Hanya modal Semua menakeun pisan. Ai awewena geulis ai situna aing mah. Nangkala ulang tahun teh mah nya. Nya Panglipur Mekar Buana teh. Ulang tahun ari mah. Anu ka-8 taunna mah. Alhamdulillah geuningan ieu paguron teh tos lami nya nya. Samari tos tengse jambore. Samari teh murang kali teh di Diper. Bumi Parahyangan. Bukan pakai mahan. Oh, Bumi Parahyangan. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah pas lancar mah. Lancar. Murang kali teh nya alhamdulillah lah. Rebet. Ya, lebat anu prestasinya aya mah gitu Eta teh tah. Tah ieu Mak dangukeun heula. Uci matak ngiringan ka perguruan ieu teh perguruan naon tadi teh Panglipur Buana Mekar Buana teh kumargi Mak ieu teh tos sabaraha kali kengeng nya terus nya juara maksudna teh juara. Oh. Juara wae gitu Mak. Terus teh tos terkenal lah sae gitu Mak. Tah pami jadi mata kunci kade teh terus ngajaknya ka palawargi sadayana pilih aya anu bade ngiringan ya ieu teh alamatna aya di Lembang nya Kole di mana teh sekretariatnya di Jalan Raya Taman Perahu Gang Anggrek 2 RT 7 RW 0 namina teh pernan Panglipur Mekar Buana. tah itu ka palawargi sadayana gitu pilih bade murang kalihna atanapi saderek sadayana pokona malah anu bade ngiringan di perguruan Mekar Buana mangga ta nembe tos dicangemkeun ku Adadan sareng ku Atep mangga sakali deui atuh alamatna nu lengkap Lain uji meureun aya asup kana paguron teh bisi aya persyaratan naon gitu da meureun batur mah teu apal meureun anu apal mah nu dari we bila aya persyaratanana mah pinter aya nama mah da teh disakolakeun baheula betul pusingkeun we mah teh Hebat aya mah. aya syaratna teh naon Nya syaratna mah KTP terus kartu keluarga terus naon KTP mancan meureun da ieu mah barudak sakola kene mah kecuali mun emang geus kolot tiba tita KTP nginjeu we ka eta pasihan kapan keliling mah tah KTP mah aya rekening koran teu henteu eta mah mun mah nginjeu pelan Istri kayak oge mah. mah eta mah BPJS persyaratanna kitu mah tah ya pokona mah dongkap we lah Ka ka mana? sekretariat. Sekretariat polisi. lain mah Ada sih mah lo baheula ngomong sekretariat cicing. Langsung ke sekretariat Buana gitu. Ya mah ya. Aku akan mengklarifikasi ya. Ini jangan kieu mah. Ayeuna kieu anjing duka dah. apa sampai Jangan kieu mah ya. Bilih aya nu bade lebet ka perguruan pencaksilat Panglipur Mekar Buana nyata Panglipur Mekar Buana. Sanes Buana, bumi mah. Bumi urang. Aduh emosi ya. jadi emosi Jangan kieu mah. emosi hapunten itu Sekretariat teh aya di Jalan Raya Taman Perahu Gang Anggrek 2 RT 07 RW 0 nyata di Kalersan di Bumina Bapak Asep Dedi Suherman. Iya sesepuhna Oh, teh. sesepuhna teh. Tah syaratna anu kedah diisi ku murang kali nyata simple mah mung formulir rungkul ngisi sapartos biodata. Teras kasanggaman di orang Di tua. Parios, Asia mah nilainya 70. Sanes rapor ya mah formulir.
formulir pendaftaran. biodata ya biodata mah biodata uji biodata. nya dangukeun heula yeuh dangukeun Janten bilih aya nu bade gabung mah mangga wae pasep mah terbuka. Mung eta unggul syarat mah. Dorangka. Karena dibayar. Pagurona. aduh hampura teh jadi anak dorangka teh Oh, jelaskeun jentrekeun atuh terbuka pagurona bisi baju di dinya terbuka wah. mamanya batu ka mana Gitu. Ayeuna mah uninga beureun mah uninga bilih aya wargi. Tatangi anu di mana di bumi mah bilih aya nu bade ngiringan biasa mah rekomendasi. Maniman meuli cemil pisan boga kolot. We da sih kan. Rekomendasi. Tah gitu mah gitu. Alhamdulillah tuh kawargi-wargi sadayana bilih para putrana incu cicit bibit sagalana bila aya nu bade ngiringan naon silatnya ya teh silat aya pencaksilat aya silat aya kembang atanapi ieu teh naon Kembang ya. oh kembang Olahraga ge aya TGR. TGR mah TGR. Bentena singkatanna naon TGR teh tunggal ganda regu. Bentena ari TGR mah teu ngangge musik atau gamelan. kudu duhut eta musik Lain atuh mah. make dangdut Kan juga uji mah kikituan mah kikituan. semangat uji dan ulun teh eta mah. Da mama atuh ningali lalaki teh da kan. Ari TGR mah eta make musik mah. Nya ari pencaksilat mah make musik. Itu bedana eta mah gitu. TGR mah lepatna karena olahragana gitu prestasinya. prestasi naon ngaran teh fisik tuh teh meureunnya Aya nu gelut, aya nu henteu gitu. karek ieu lamun gelut teh tong diararadukeun Kudu pisah. pisah Ari mah eta mah tanding supaya katingali alus prestasi. gerakanna prestasi mah tah eta. Bobodohan lah gitu mah. Laga. keur naon atuh bobodohan mah make jeung diprestasikeun saga entong nyaan gelut Oh, nyaan. Ay bobodohan teh geus uing Kami oke hapung teh boga mata tuh henteu mata pusing kan nanya jeung ieu mah ngajawab. kumaha deui Geuling geus keseuleun si ada danau ge dah boga kolot teh aing. Ya biasa ngabentenkeun anu meureunna senina meureun ngangge kenang. Lamun olahragana teu ngangge kenang. Marah diajar deui. Kita diajar. Wah, teh pakai kenang di pakai dieu. tantam Bedug sekalian. Pawargi sadayana geningan tadi teh tos dibuka ku adadan perkawis naon pencaksilat Panglipur Mekar Buana teh tah kapalawargi sadayana anu gaduh murang kali daerah Lembang atanapi Bandung Barat pangeuten nya ieu teh sadayana bilih aya palawargi murang kalihna anu bade ngiringan ka perguruan Mekar Buana Panglipur Mekar Buana mangga dongkap engke alamatna aya di handap aya sekretariatna nyaeta di bumi Pak Atep nya di bumi Atep atanapi kaadadan gitu tah ternyata pencaksilat teh geuning aya manfaatna nyaeta kanggo kesehatan sareng kanggo bela diri lah kanggo ngajagi diri urang-urang lah bilih aya engke di jalan atanapi naon kecelakaan begal atanapi naon untuk ngajaga diri sareng kanggo kesehatan juga buat prestasi Ci. Oh iya buat prestasi juga gitu tah palawargi hatur nuhun ka sadayana di dieu kapunten tos direwong ku Ma abdi anu ngariweukeun anu ngesolkeun gitulah ka sadayana sawios cek saom da mah teh sawios dan teh sawios pokona ka sadayana hatur nuhun hapunten tos kaganggu ku abdi sareng ku Ma Ici Panglipur Mekar Buana.